bin Abon Sarhi bin Sarhi bin Haji Toha bin teuing naon kaluhur nama gitu. Ti bapak upami ti ibu mah teu lebet dina paspor. Ai aki ti rama mah tos pupus, ari aki ti ibu mah aya keneh. Jadi ngajawab teh aki ti ibu. Your grandfather Umar, cek meh anak salah. I'm serious, my grandfather Umar salah. Wih bener serius bapak wih Umar salah. Punten eta salah ngajawab nami aki. Oke abdi bapak ibu punten bicara ke hiji kamar. Baju dibuka serena, celana dibuka, untung ngeletik menter. Mun celana letik dibuka juga mau balik ke. Diperiksa, aman ya budak. Ya Allah itu jamaah udah nungguin di luar kamana ya Ustaz Lila. Sajam setengah bu, karek salah nama, kumaha mun helikopter datang. Langsung di radar deh. Perhatian, ada musuh masuk negara kita. Pijit alarm. Selinut. Itu bu langsung senjata dipijit pakai komputer. Langsung helikopternya dikunci. Kabayang suami orang budak-budak keur ngobrol juga nama bu. Kira-kira Mang Udin orang paling lima ka Cianjur deh. Hei Mang Ujang timbalik timol. Mana balik lagi ngobrol. Hancur bu. Helikopter nak sok. Nembak ke Incan. Biayanya mahal kan? Mahal. Iya mahal kati bumi ka dia teu ngangge biaya-biaya acan malah disuguhan. Tapi udah berat atuh. Rajun dari ke masjid digodakan ku setan. Bener tuh. Di imah mah juga dua. Ka mandisi, ka masjid. Rek nuntut ilmu. Ayo di jalan. Dipira ka mana? Ka masjid pengajian. Ngos nonton sinetron rame. Enggak, mau. Ka masjid. Kata setan putus asa. Haji kata bi ijah bener buat imah na euy. Cek setan. Nggak lupa ke masjid tapi jangan pergi ke masjid. Di masjid elak setan teh eleng-eleng. Eta bijah dikorek-korek bujurna. Nah, ya bisa. Tungtung nama babatun. Setan kunaon tuh bisa. Ngobrol betul nama. Eta ustaznya tika johan kasep geus deukeut goreng patut. Ya Allah ya Rabbuna, kamu mungkin ustaz. Kadang-kadang mungkin baju batur. Tapi elahnya baju teh anjur teh ka mana sakau can bayar. Ya orek naon mungkin utang. Jadi bu kadang-kadang kita berhasil dari rumah pergi ke masjid tapi sampai masjid kalah kene sama setan. Kadang di masjid masih hebat bisa mempertahankan setan tapi pas balik ke imah ngobrolkeun ustazna, ngobrolkeun jamaahna, ngobrolkeun caneutna, ka caneut omongkeun. Padahal udunan teh. Malah rata-rata anu tara udunan teh nyokot caneut ge palobana. Teh di mama sih kan. Mah beda. Orang doakan we anu ngiringan kana maulid Nabi insyaallah rezekina sing dilipat gandakeun ku Allah amin. Amin. Sing kenging syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin. Anu tuang ieu rek nginum arek tuang ieu cai aya cau aya cuek aya kue aya kuah mudah-mudahan insyaallah sing janten obat kana jiwa na amin. Kalian mudah-mudahan bikin sejanten saksi di yaumil akhir amin. Amin. Jamaah rahimakumullah, jadi beruntung Bapak Ibu adik-adik ada di masjid ini. Seandainya meninggal dunia insya Allah masuk surga amin. Nih bu, seandainya di masjid malakal maut datang. Astagfirullahaladzim. Saha teh? Ana malakul maut. Astagfirullah. Ka abdi sanes. Bener, catatan di Lauhil Mahfuz ieu maneh ayeuna kudu maut. Astagfirullah malaikat. Bener. Panu di molotot kudu wasit. Urang teh naon teh? Malaikat minta waktu sapoe deui. Lamun kurang maneh diberi waktu sapoe deui rek naon? Rek sodako, rek infak, rek sholat rek berjamaah, kajeun teh jauh ka masjid, rek ka masjid. Maaf, waktu maneh sapoe deui geus beak. Astagfirullahalazim. Sapoe sajam deh sajam. Lamun kurang diberi waktu sajam rek naon? Rek sodako, pokoknya masalah nu di ditu rek diwakafkeun ka masjid, imah rek disodakohkeun.
baru dapat cukup we saung anu 4 tingkat belah ditu. Lain saung hotel menurut. Kumaha cek malaikat? Maaf. Pintu tobat geus ditutup, pintu amal alus geus ditutup. Maneh aya rek dicabut ku kula. Eta mah ceurigna. Sok aya mayat teh ka dinya cipanonna keluar. Sok ninggalkeun. Ceurik. Rek ahli sorga, rek ahli pinarakaeun sadayana mayat teh rek pas bungkus teh ceurik. Nu pi sorgaeun naha aya teh geuningan sodaqah teh dengan saeutik geuningan aya dana sorga ieu. Coba lamun sodaqahna gede mah meureun bersama Rasulullah di sorga Firaus. Aya kana neraka ya Allah, nah aya teh masih deukeut, madrasah deukeut. Nah ieu mujul bukan dirapatkeun kursi. Teu cara nonton Persib nonghol aya salat teu. Bener teu? Malah Pak ieu dongeng Pak. Eta jelema suka kana main bola. Nepi ka salat teh tipina diarahkeun ka masjid. Salatna di jendela. Eta batu bingung Kang jeung di tengah heula geus teh abdi bersisi we cenah dikeun bingung. Mari nonton Persib bari salat. Volumena gede-gede begitu imam Allahu Akbar mehna ngeulekeun kana TV. Can mulai deui. Kaburu lah. Allahu Akbar. Jika khusyuk padahal ngadangukeun eta suara TV. Baik para pemirsa dimanapun Anda berada, kesebelasan Persib Bandung dan Persija Jakarta dan tercatat sebagai musuh bebuyutan dalam sepak bola Indonesia. Kedua-duanya sudah memasuki lapangan sepak bola dan sebentar lagi peluit panjang akan dibunyikan. Dan saudara-saudara, peluit panjang dibunyikan. Bola diambil oleh Bambang Pangos dibawa ke depan. Saudara-saudara. Yes. Maka yes. Pada ke gol, astagfirullahaladzim.